Gerobak Kota. Geus mah diusir di imah cewek teu meunang. Sedih amat ya hirup. Gusti. Gara-gara ngajual motor diusir, aduh aing dibuntelan heula ku imah aing. Aduh aing ka mana ieu? Aduh aing kumaha deui ieu nya. Kumaha nya supaya menang cewek. Aing bisa reak deh lah. Tah, aya saung di dieu. Aing numpang heula lah. Mang, numpang ya Mang, aduh urang capek. Istirahat aing lah capek. Geus mah di imah diusir gara-gara ngajual motor. Aduh, aing. Yuk, eueuh jelema ieu. Lewat-lewat ke jelema aing minta syariat ieu lah. Supaya aing menang cewek ieu. Mana nya ieu rehe amat ieu lembur. Lembur mana ieu? Tungguan lah aing lah di dia. Sakabal nungguan jelema aing. Es heula aing lah. Es heula. Jalan aja. Duh, aing hirup kieu amat, gawe henteu, naon henteu, duit teu boga. Ka mana nya aing nyaran duitna? Duh, tah aing boga ide. Ieu si Junet pan sok meunangkeun cewek sok bebeunangan. Mendingan aing ngadukeun bae ka dukun. Sekolah di mana sih? Sekolah. Udah lulus. Alumni mana? Di Barat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Alhamdulillah. Baik. Kemana bae kada kumpul? Di dieu bae, ka mana aja. Tadi tadi di dieu. Heeh. Ayo ini mah bukan mau gelis itu. Ih, geulis mah aing mah. Kira-kira. Beuh, saking denokna meureun. Saking betulna. Mama orang dibawa ke mana? Ih, urang ngeuleuh suasana kebon teh tuh indah. Mana kebon teh? Pugun kebon dangdut. Ah, itu teh tuh. Atuh urang mah mau dibawa ke dia anak kamu. Ayo ke mana tuh? Ayo ke mall. Bapak, bener be ka mall mah. Atuh ieu mah naon jeung ih. Dangder kieu jeung Ruyuk kos kieu loba reungit. Adem. Loba reungit. Loba reungit. Awewe reungit. Jelempung doang kieu. Iya, tenang. Wah, aya juragan empang tuh mau cewek tuh dua. Cewek lagi manteu geulis. Paling bebeje banyak ka Junetnya. Sugan BP duiteun. Ieu loba siluman amat aing kabur lah. Babeja. Tuh, aing mana ya si Junet aing nyaran Junet bae tadi tadi kapanggih kapanggih. Mana nya si Junet? Iya masuk saya asli pandan ieu. Oh, iya masih Junet di benar. Ah, pengen bisnis ieu. Woi, woi. Sia. Parah sia, aing aya bisnis ieu. Bisnis naon sia? Sia hewakan ka si juragan sia. Oh, aing hewa eta sia. Nang, nang. Mantap. Sia mah aing aduh nang dudukeun sia mah hapok aing kemari bege. Dukun di mana anjing? Aya. Manjur tuh. Euy, sia mah ulah diomong manjur mah. Awas ke di sana bohong dinya. Pada kieu mah aing usir ku maing. Oh, si dukun ah. Dibayar. Oh, tenang, beradit dibayar ku aing. Heeh. Awas ke nyamun bohong. Ciwit teh ginjal dek sia. Kalem jeung aing mah. Oh, Eta pelet pokokna mah lah moal teu kudu manjur. Ieu sakali ngicep doang ya. Bener ya? Bener. Bener. Ayo di mana dukuna? Ayo ngiring aing sambar. Oh, aing bari bos dendam nih ka si Pakaian Juragan. ke situ. Kumaha? Ya. Aing kopi ah. Ah, aing mah kibe lah. Tuh, kayak kedang aing ngomong ka dukuna, diterima moal lamun teu make kopea. Oh, Ayo, ayo. Awas ku jabong nih ya. Ayo, Tarik khususna ku aing. Ayo, siap. Manirisan kieu deui. Oh, piduiteun deui. Nah. Tuhan bae aya ieu. Tapi duiteun deui. Lumayan jeung meuli mix agrip mah ieu rada nirisan nya awak. Duh. Mana jeung si mana? Kape aing ieu. Eta tadi hat tak ieu imahna tah. Gimana yuk? Ieu. Oh, yuk. Udah hareup. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Kun, kumaha sia cager? Cager awak mah. Bagus lah, alhamdulillah. Rada nirisan doang aing. Woi, woi. Woi. Kan sia mah geus akrab ieu. Atuh aing mah unggal-unggal mau pasien bae ka maneh. Oh, jadi si asisten dukun. Heuh, aing Pantesan mah. banget nakos dukun sia. Eta sia aing ngomong ramos ratna bae tesungut. Ya, kebel amat. Oh, puguh ieu aing ieu. Saya orang nyebut saya ka Abah. Oh, engkong bae engkong. Engkong oh. Aing puguh nyam pasien di karaka panggih. Oh, oh, sia heubeul amat. Ciro ka dieu dieu. Hese kuari aing nyaranna. Aing ieu teu boga sama sekali. Keur nirisan. Kuari mah senang bae geus aya Jeung meuli mix agrip lumayan. Oh. Kumaha yo? Woi. Yo. Woi, ieu dukun lain. Oh, dukun. Kan jeung beungeut nakos mat kutun. Ai. Wih deh. Ulah Ih. diomong. Oh, oh, ampura kong, ampura, ampura. Ieu ge. Weuh, Weuh. ieu. Ilmu nama sia ulah diomong. Si hayang ilmu naon? Oh. Hayang ilmu ngempet bisa. Bisa. Ih, Atuh sial, tah tinggal dukun, ilmu kompet. Berenya kun. Oh. Ih. Loba. Hayang naon di dieu? Oh, Siap. kieu. Kong, Hayang naon? kurang ti kamari kong. I ieu biangna kong. Kurang dibere cewek ku ieu, ku si Manyun. Tapi gagal be eta kong. Oh, Dua kali urang karage. ah, beneran sia datang ka dieu. Oh, eta kong urang enta seratna be kang kong. Masalah percewaan mah leutik. Oh. Leutik, oke siap kong. Itu Pokokna ge. naon ieu? Kieu lah. Wih, kong atuh selalu bae nek mayar beradit ge dibayar ku urang. Atuh urang mah henteu menta loba-loba ieu, asal aya rokok sabungkus. Rokok sabungkus. Oke, Oh, oh. siap. Tapi unggal poe jangka 3 tahuneun be. Wih, kong. Atuh urang kuru. Ieu kumaha ieu, Gun? Urang hayang menang cewek pan. Gampang. Yon, Heuy. masalah percewean. Boga pelet nu ampuh. Oh, oh, naon eta peletna? Tapi ieu mah nomor hijina, Oh, oh, naon heula? udah mahal lah. Aya tilu syarat lin kun. Aya. Ah, Kiraku selalu ai masalah bayaran mah bayar kurang. Kurang juragan taneuh yo. duitnya gitu. Bos gitu yuk. Woi, atuh aing pan tadi dibekelan kumaha aing pan aing diusir. Oh. Oke, siap ari. Lima kun. Gede mah. Lima Resep kun. yo. Lima. Bos tani. Eh, sia mah. Mana tanah berhektar. Mantep ari gitu Ih, mah. sia mah. Woi, Euy, unggal-unggal mawan anu kos dieu bae. siap engke main bawakeun. Woi, atuh ngobrol be iraha urang menang Oh, cewekna yo. Gampang. Eta bacana. Nyaho jadi be. Kayak lakon ya rada-rada poek ya gitu ge. Oh, oh, siap. Tah. Ayo. Kaang. Ampura kun teu kadeuleu salah. Kong sia kadeuleun goreng nyapo ari mah. Ah, eta sia aing ngomong ramos ratna bae tesungut. Yon. Waris ya nyokot daun kararas. Mere pelet ieu budak ieu. Gerak nyokot Pakai daun kacamata kararas. lah, ambek kadeuleu gantengna. Oh bener. Siap, teu make kacamata goreng ku. Oke, kun. Tuh, ieu dukun aya aya bae aing mah teu nyan kararas sagala nitana aing di lah. Mana ya nyarana? Tah, kararas tah. Sangat aing lah. Bawa kabeh ku aing ka si dukun deui. Kalung geus nitana aing, aing nyarkeun eta tala kan aing mendek pelet. Aing nu dikitan bangsat amat teh dukun. Duh. Geus sakieu bae lah suman ta dukun lah. Kong, ieu si Manyu nangga amat, Kong. Teu nyaho eta budak. Manehna mah rada baloon ku guru Oh. kita. Eta ngomong-ngomong, terus akrab biasa eta Kong jeung Kong. Atuh si Manyun mah geus kebel di dieu Geus kebel di Kong. Oh, anak buah abah. Sok mawaan pasien bae kan dieu. Oh. Terus manehna eta mana mah jelema doang, Kong. Ngalunjak doang, sabongan urang bae, Kong. Terus dua kali. Atuh ulah ulah kasia. Pak engkong bae ge sok ieu ngalunjak. Oh, eta mah Ngabohongan bae ka engkong kudu bae. didaknat nama budak, Kong. Oh, Angin amat gitu gayanya. nyaho Euy. si Manyun. Tah, Kun, kebenaran. siap. Kebel amat. Coba eta aing mawa. Kong, Masya Allah, cek aing ge nyun salembar bae, salembar tah sakieu. Anjing, Salembar. urang minta pelet dibere ke larak. Ih. Kunaon urang kos be gunung. Kong. Yo. Ih, bah poho urang. Aing ngabejaan. Oh, Syaratna ieu tah. kumaha eta Kong, kumaha? Kayak ku aing dina kertas ieu dituliskeun jampena. Tuliskeun. Oh. Kayak saparona ieu nya. Saparona. Saparona ho. Pake baruru kana beungeut sia. Paling engkong mah rada kitu. Oh. Hei. Non urang kobokong di baluroan ieu. Euy, soalna lamun pelet teu manjur berarti beungeutna, lain pelet nya. Oh, berarti urang Oh. ngajajal pelet ieu lah nya, Kong. Oh. Lamun teu manjur berarti urang kudu Tah. si beungeut make ieu. Oh. Oh, Kong siap-siap, Kong. Nah. Turutkeun bae dukun. Oh. Ieu Kayak mah dihamplas dukun kieu tah beungeut. Wih, Kong. Tapi kajin lah, Kong. Demi cewek mah urang mah leh. Geus satu gerak, Kong. Urang geus teu kuat di hayang mah cewek ieu. Aduh. Bodoh yo Geus amalana. kantak ieu. Ngaranna saha cewena? Cewena saha? Emang kudu make ngaran? Entah diumumkeun gak bisa. Diumumkeun teh nya. Oh. Oh. Pan Diumumkeun. lamun ieu engkong berhasil ieu nu engkong, pan urang hayang jadi fuckboy, Kong. Oh, lamun hayang lebih loba mah diumumkeun di masjid. Wih, engkong mah nu Loba ninggal ge. meureun. Oh. Diumumkeun mah. Oh, geus geura tuh geura tuh, Kong. Geus teu sabar nih, Kong. Yo, apa henteu? Kumaha, Kong? Amalana. Allahumma ini Allahumma ini a'udzubika a'udzubika minal hubusi minal hubusi wal khobaisi. wal khobaisi. Kedeung-kedeung, Kong. Rada Coba. araneh ieu, rada araneh. Henteu. Rada araneh ieu, Kong. Geus, asia Aneh mah. naon sih? Weh, ceng dengkeun aing nya. Tanya ka batur anu boga nu eueuh, moal aya nu boga pelet nu kitu. Weh, dengkeun aing nya. Oh, tapi Weh, geus. Oh, naon? Dukun aing mah emang non non karena ge babacana pilucueun emang Oh, situ. tapi manjurnya? Manjur. Jadi ambe ulah kanyahoan ku batu. Sia kadil lah. Lamun bohong ku aing sia nya, awas yang geus kedua kalian sia ulah bohong di ka aing. Amun aing bener, Cekek jeung bapak-bapana ku aing. amun aing bener beung sia sabelah. Oh. Geus, Kong. Yo, ku aing tulis lah. Beh, Pan ditiup, Kong. Ambeh tambah mantep. Atuh bau eta eta, Kong, kayak bau badak. Moal lah. Oh, moal gitu. Paling ge bau bangke. Kong mah. Oh, iya, kun sia mah. Sia, dukun sia kunaon ngalucu bae. Atuh sia mah dukun aing mah tukang ngalucu, Eh. ngalucu, paling Ngaloco. Ah, sia. Engkong sok ngaloco. Atuh ho, pan pamajikan aing geus eueuh, tolong. Oh, Woi, maaf, maaf. Kong, euy, Sama. eta kun ulah eta bae aing seseurieun bae kana kun. Oh, geus ya lah. Geus kuari beradit, Kong. Geus pan cek aing ge tadi syaratna. Kumaha? Anu gede. Rokok. Ieu mah pan soalna peletna. Beuh, mantep. Bu, Kong, atuh mere rokok jangka 3 tahun ka Kong mah kurang bojod, Kong. Di korting lah 2 tahun. Oh, oh geus satu, Kong lah. Oh. Yang penting manjur be nya. Yo, Oh, nya diterima ieu, Kong nya. mohon, mohon. Ini boyo. Ieu dibawa. Oh. Bawa lah, lamun eta teu manjur beungeut Oh, lah. oh, siap, siap. Kelas make eta. Siap, siap, Kong. Euy, amun dibere moal poho. Siap, aya. Oh, geus satu, Kong. Eh, ngobrol bae geus lah. Ayo, Kong. Manjurnya doakeun, oh. Oh, geus. Ayo kun. Kadang kadang lah, kadang lah. Nyun, nyun, nyun. Bang belikeun mik sagrib ke aing lagi irisan yo. Oh, jeung sia kudu nurut ka engkong mah. Amun aing meuli mie sagrib, aing mah hayang digedean aing mah rok. Aing mah rokok. Gampang. 5 bungkus aing mah. Pan ieu mah, wih juragan. Oh, Kong, Kong. Urang hayang nanya. Oh. Ieu make kacamata sok urutan engkong gitu. Kos tukang urut, Kong. Atuh ngurut bisaeun manehna mah. Oh, ngurut bisa. Aing lamun paregal diurut bae. Oh, oh, geus satu, Kong lah. Dan manehna mah ngurutna sok ka sela-sela pingping aing mah aneh. Woi, Atuh engkong mah nya. Parah sia nyon sia. Di parah mah diimpus. Di, pan ieu geus peot meureun nyun. Ayo nya Pan aing rada garetek meureun. Ah, rada garetek. Kong geus kong lah, geus Oh, cabe geus, duluan. geus, geus. Geus geura beuli misalnya. Aring kong. Mending saripnya lopos ya. Aring Oh. aring kong mah pilu Kong, doakeun nya yo. Oh, geus, Sing ya. manjurnya yo. Ya doakeun kung kong. Oh, oh. Ayo kong. Kitu ge amun urang ka dieu ulah ngalucu bae nya. Siap. Bari ngaloco teu kuat gen urang. Oh, bener. Oh. Geus teu kawawa. Ayo nya kun bersalaman dieu sampai 3 kali. Ayo, siap. Siap. Salaman ka Abah. Oh. Ayo nya waalaikumsalam. Assalamualaikum. Iya, assalamualaikum. Oh, si Majun anak buah hiji-hijina kunaon calang kos gitu, koplak dia aduh. Iya. Tapi si Manyun ge sok mawaan bae ka dieu teh rada lumayan anjing. Jalan misa grip lah nya. Oh, geus kira ka ditu siap. Beusin si dukun paeh doang. Siap itu amat jeung sia ka dukun. Aing hewa jeung ngalucu bae jeung Oh, geus. keselen. Aing nek nyaran cewek lah yo. Geus teu kuat aing nyari cewek yo. Oke, ayo, ayo. Oke, siapnya. Ulah poho. Oh, ulah poho kowe diberek kowe. Nah, Duit lumayan. beraha. Dibere be jeung meuli odading Mang Oleh. Ih, sia goceng piraku. Wih, goceng lain goceng. Bra, Diberek ya. 1.500. eta siap. Nyen ulah. Geus gampang tah mah. Ayo, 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 Geus waalaikumsalam. doakeun nya. Awas tapi nu kuing lamun bohong Woi. dirojok kuing matana. Beusin cokot ieu kuing yo. Oh, geus jadi tuh. Ayo, waalaikumsalam nya. Bra eta sia paeh kayak eta dukun sia. Wis. Wah, aya gardu ieu. Tapi ieu aroma-aromana puak awewe ieu. Angit gorengan puak awewe nya. Goblok. Nah, siga nama ieu urut awewe ieu. Oh, ieu minyak-minyak awewe. Kue ngajajalah eta mantrana kue nang di dukun manjur moal ieu budak. Wah. Kumaha ieu? Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khobaisi. Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khobaisi. Fuh. Bisa bahasa Indonesia sih ya. Emang kenapa? Sok biasa ngomong bahasa Indonesia BG. Aleman, dahar jeung keju BG. Udah gua mau balik. Ya udah. Aduh, sudah lewat nih cewek. Mana ini cewek? Cewek mana? Wah, ada cewek tah. Cewek. Waduh. Wah. Waduh. Astagfirullah eta naon. Neng. Kebeneran yo. Anu ka mana, Neng? Nek balik. Balik. Oh, kudu ngobrol lah nya. Naon emang? Bacakeun heula ku ini mantra. Neng, itu naon tuh? Naon ji? Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khabaisi. Mang Iya. keur naon? Henteu ieu ya urang maca ieu pugu urang keur ngapal ieu pugu ieu. Atuh ngapal badi imah be udah tangkalan. Atuh teuing Neng, kan urang mah ieu aing urang apal. Kunaon Neng? Aing balik lah ya modal. Oh geus kira dieu ai. Pan ku aing dibacakeun eta anggur jadi beuteung nya. Rada heran aing mah. Tapi eusin lah. Sugan manjur be lah. Lumayan euy eta cewek geulis. Ah ayo. Jangan deui. Nah, aya cewek. Cewek Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khabaisi. Huh. Alhamdulillah, anjir. Neng. Oh, Neng. Keharap mang. Karup ka mana? Udah beli kopi. Oh, duaan bae jeung. Iya. Kunaon mang? Orang mah gitu, Neng. Jilaban. Sarana. Ira. Ayo, Neng. Mala. Oh, malah. Kunaon mang? Itu. Bagus kira ka ditu neuk meuli eta mah. Oh mang, ayo mang. Oh, geus. Dia lah, Mang. Oh, adenya. 3. Ya, ya lagi. Ai kamu naonan ih. Aduh. Apa? Kira apa potongan anak kamu kitu ulah di dieu bae. Iya, atuh di dieu bae popoton mah. Neng. Leuweung di dieu bagus mah pugun loba Oh, di dieu mah adem tuh kebun teh. Mana adem ini? Di mall mah tiris bisi Di mall ya? Oh, di sini. Atuh di dieu mah adem lah. Leuweung bagus mah ih pipi aing dicocor reungit. Eta manjur moalnya eta pelet nang di si dukun. Lah, sugan be manjur. Tadi aya cewek ta tiluan. Tuh, lamun eta manjur, cewek jadi kaboga aing eta tiluan. Mantap aing boga cewek tilu. Beuh. Balik aing ka imah. Mak kitu yo, acing geus boga cewek. Dan manjur lah. Duh, arah tuh ijukut. Wah. Waduh. Aya si juragan tuh keur mah cewek bener cek si Manyun. Aing saatna balas dendam ya ka si juragan. Wah, sia, ku aing juragan. Wah, aing sia. Tah, wah aing sia saatna balas dendam ya aing. Aing dukun ku aing. Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khabaisi. Huh, sia. Tuh. Hei juragan. Hoi, Jinan. Hei. Hei. Karena kapanggil juragan. Ya, kamana bae? Kamar kunaon lompat? Hah? Kamar kunaon lompat? Itu aing, aing lompat be. Latihan ieu aing lompat. Wah, sia, beneran ya aing. Enon juragan. Enon sih ka dia. Aing minta duit nu kamari. Aduh, juragan, geus beak pan, geus bagi-bagi ka si Manyun. Manyun. Oh, tagih be ka Manyun. Ih, cenah di sia. Oh, di Manyun ieu ajukan. Teu ngarti aing mah pokona mah. Duit aing mana? Oh, juragan, pan geus dipake ngajajanan cewek. Wih, gitu ge ngomong-ngomong ieu bisa naon kos orai menang cewek dua. Juragan mah. Orang kaya sih nyaho. Tahu lah ini. Angus. Nikmat biasa ieu ngarokok. Atuh bos pan. Hah? Bos jang. Ede tuh. Gak leulis amat. Oh, pokona mah. Bisaan pokona mah kos oretan heuh. Angus atuh lah, kurang dekat itu di lah. Ya, yuk. Geus ke kurang lamun boga dit mah dibayar. Angus Mah lah. henteu. Oh. Deleukeun yo. Deleukeun be, Gan. Deleukeun ya. Oh, didelekeun. Delekeun. Oh, didelekeun. Aduh, betulnya. Betulnya. Kenapa, Neng? Balik nya yang modal. Yang modal? Aduh, gara-gara si Junet ieu. Aduh, jauh ka WC di ieu. Aing rek kemana di ini sih? Ai, aya kebun dangder tuh. Aing rek ka dieu bae lah. Wila, kok ieu beuteung aing mulusnya? Aing ge mulus Aing ya. sing. Tah, aya kebun dangdut. Ayo lah. Tuh kuat aing masih ngaborojo. Aduh, Dil, aing mah mulus, Dil. Aduh, aing aya kebun dangdut, ayo. Aduh, aing jadi Ya, tapi aing heula sih. Aing heula. Aing heula. Aing Geus, heula. aing heula. Aduh, aing. Aing tak kuat, kebudulan kayak aing lah. Mulai. Wih, itu G2an jang ngising. Lah, kunaon sia kikeureun ngising? Aing nyeri beuteung. Maka naon kitu sia jadi kos aing nyeri beuteung. Teu nyaho aing ge nyeri beuteung tiba-tiba. Oh, aing nyeri beuteung. Ai, si Ira malah ge ngiluan ngising. Tah aing sok heula kanyawan di dieu. Urang kunaon sih bisa kos ieu, maka naon? Teu nyaho aing ge nyeri beuteung biasa, beuh teu kuat. Wih, itu naon tuh? Saya eta. Nah, putih. Eh, coba urang tengkeun. Eh, urang make tenda. Ayo, Ayo sia karenang di dieu. Sia karenang di dieu. Ngising. Aing ge nyeri beuteung sarua. Kata meureun aing tadi. Tadi mantas kapang si Junet aing. Oh, asa ada urang dipelet ku si Junet. Tuh, bangsat eta budak. Jangan ayo lah, Ayo, samperkeun. Ayo. Ulah cicing bae. Woi, ari sia keur naon di dinya? Tadi mantas ngising teu kuat. Ih, Kunaon jeung? Tadi katimu anu make kacamata saha nya? Wah, si Junet. Woi, hayu Dila, ulah ngising bae. Aing nyeri beuteung. Geus hayu. Hayu urang samperkeun si Junet. Ayo lah urang sia eta budak. Wah, aya cewek tang buat ieu. Tadi ku yang nu dipelet ieu. Wah, manjur meureun ieu. Wah, sabarkeun ku aing lah. Wah, tuh si Junet, ayo urang samperkeun. Tinggal pulang dong. Weh, Junet. Wah, cewek mantep ieu cewek. Hai cewek. Wah, woi eta mah si Junet. Wah, iya, Junet. Wah, Aduh, aing nyeri amat ieu digebugan. Kunaon eta cewek ngagebugan aing nya? Aduh, lain bogoh ka aing nganggur ngagebugan. Wah, aya masalah ieu mah dina pelet ngalunjak doang. Aduh, ya aing nyeri. Aduh, awewe tah goblok-goblok teuing. Oh, dibohongan we ku si Manyun, geus datang ka 3 poe aing dibohongan we. Aduh Gusti, nasibku lah kiamat Gusti. Aduh, geus mah urang dibohongan ku si Manyun digebugan ya. Ah, Manyun ta, Manyun ta. Tuh, Manyun tuh. Wah, Manyun. Ah, Manyun. Oke, guys. Jangan lupa subscribe Itu ending kita. dan share. Lagi, lagi, lagi. Oh bener. Ulah deket deui, Ji. Oke, iya. Halo guys, jangan lupa di-like, komen, dan subscribe. Rada jauh untuk dulu, rada jauh. Tah. Halo guys. Halo guys, jangan lupa like. Halo pemirsa. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe, oke? Wede. Nanti tunggu selanjutnya. Junet yo. Baliklah. Oh bener. Woi, nanti tunggu dah selanjutnya. Komen Junet. Oke guys, ayo. Oke, cekelkeun ya aing hengka duluan. Cekelkeun. Hampura. Ulah katinggalan. Oke. Wah, ini kebetulan ada Bitanti nih. Halo guys. Aduh, lain bogoh ka aing nganggur ngatumbugan. Wah, aya masalah ieu mah dina pelet ngalunjak doang. Aduh, ya iri. Aduh, awewe tah goblok-goblok ngatein. Di mana deh, no? Oh, di mana jangan jangan di belah sana. Ayo, kamu patah, kamu patah berarti. Foto. Balik layar. Halo Teteh Gelis. Wah, tuh si Jalal ih kedengkatkan. Wah, juragan sapiteng tah. Mau cewek deui, majin aja jeung piduiteun mah. Asmet angel lain di jeda. Wah, si Jal, ih si juragan. Wah, si juragan tuh, juragan non empang. Mau cewek deh itu, aduh. Aing ngapa piduiteun ieu nya. Aing ngadu lah ka si Yos lah. Ih. Ih, kunaon Yos? Hah? Balik layar. Met, ngegaya dulu dong. Ya. Ini di aju ke komentar ka bogohna. Heeh, Foto gerak. Man. Kabogoh kunaon nya ngalamun bae. Gerak dipakai. Awas lah. Malah caduk. Yo, yo anak. Ira koncon. Yo, yo ore hejo. Oh, ore hejo. Yo ore taneuh. Yo ore piton. Ore kadut koneng. Yo, yo maman otret. Ayo, ayo badukun tah dukun. Adio juragan juragan empang. Oh, juragan empang. Aya laguna tuh rasa senang. Hei. Teroret. Ah. Wah. Iya iya si Manyun ya. Ya, Pak Boy. Neng eta ulah dongkok. Sutradara ngarokok, ngarokok apa gising yo. Bentak-bentak capek gising. Wih dukun. Mari, mari gising.